Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapipir jalan aler, kamakam jalan sempit, anu hadir maniseur, nu ngawal salam manisani, tulung tung. Daun salam daun tales nu ngajawab salam urang dia meningkat laleus tapi ka ade ece daun talesna tong ditambahan kuken kenta sabab urang dia mah leleusna teh mikiran bilih ku sabab pandemi seueur nu loba hutang mudah-mudahan sing laluna sutangna amin ya Allah ya Rabbal anu gede aminan ceringan gede alhamdulillah gede hutang ya alhamdulillah urang ieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasihin. Wassalatu wassalamu ala man nasafat dinahu adyanal kafarati wassalihin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam man ahabbani kana ma'i fil jannah. Faqala syair ta'ala fa innani ilma zainun li alihi wa fadlun wa inwanun li kulli ma'amidi. Sadaqallahul adzim. Ibu-ibu, bapak-bapak sadayana, syukur hayu urang sami-sami panjatkeun ka Zat Allah Rabbun Ghafur. Salawat mi wasalam mugia limpah curah ka junjunan urang sadayanya tanah habibana wa nabiyana wa maulana Muhammad. Lanjut para istri-istrina palaku wargina terdugi ka urang sadaya salaku umatna amin ya Allah ya Rabbal. Jang cenah kunaon meni nyebat istri-istrina sababu punten istri Kanjeng Nabi langkung ti hiji laras. Satuju Bu istri Kanjeng Nabi langkung di hiji laras satuju lemah cek gerak kasih bapak teh kompak si ibu mah euy Pak istri Kanjeng Nabi langkung di hiji laras satuju kompak si bapak mah sing caduna ge abi nyaritakeun istri Kanjeng Nabi Bu. Ibu-ibu, bapak-bapak anu sami hadir di pertempatan, para alimul ulama, sesepuh, ieu lembur, para mubalik, para asatid wa asatidah, anu kusim kuring diberi hormat, namun tetiasa disebatan hiji-hiji namina, sok sanaos tadi sebat hiji-hiji namina, moal ngirangan karena rasa hormat sim kuring kamarantena. Nu kusim kuring diberi hormat, ibu bapak sadayana, pemuda pemudi, aki-aki nini anu sami hadir di tempatan anu mudah-mudahan istiqomah dina ibadahna amin ya Allah ya Rabbal alamin. Hapunten pisan ageng hapunten ibu sim kuring calik di dia sanes bratrek agul kupayung butut namung sejak ngawanter-wanter memeh beker sejak ngawani-wani memeh boga istri sabab Bu curhat ieu mah di idmi kuring hungkul nu teu acan gaduh bojo Bu laras Kang laras bilih ieu mah ibu-ibu gaduh murang kali istri geura daftarkeun ibu isin ari kuring sok diulem kanu nikah ka Garut 2 dinten dinu nikah ka Cianjur kan dinu nikah bingung Bu pami kajelaskeun nikah teh sok sanajan santri cenah ngaji Qiraatul Uyun ngaji Fathul Ijar tapi da ari can ka alaman manaon masih keneh ka penjara ku kata-kata. Ari pek teh sok aya ibu-ibu lah geuleuh aing mah bari nege can kawin ngajelaskeun kawin cenah. Buah noong cenah. Buah nempo video naon heula ieu meh. Tah kitu. Sanggakeun sim kuring ngade silaturahmi alhamdulillah tiasa tepang sareng para mubalik sadayana. Ibu-ibu, bapak-bapak, para pemuda, para pemudi mudah-mudahan kempelna urang di dieu tiasa kempel sasarengan dina surgana Allah Ta'ala amin ya Allah ya Rabbal. Ibu cinta ke Kanjeng Nabi Bu cinta Kanjeng Nabi
Lamun orang cinta ka Kanjeng Nabi salah sawiosna nu kahiji nyaeta naon? Man ahabbani naon? Man ahabba syai'an fa aktsara min dzikri. Barang siapa yang mencintai satu perkara maka dia akan menyebut-nyebut perkara tersebut. Jika ibu nuju cinta kasih bapak, nuju merakene ningali kakasepan si bapak, indah nakumi si bapak, indah jenggot si bapak, kersa sapu teh memeh kawin bu. Dimanapun ada bayanganmu, kemanapun ada bayanganmu, di setiap waktu ku ada bayangmu kekasih. Aduh, terkompak gitu aturannya. Tak gitu ibu, orang gak cinta ke Kanjeng Nabi, basahi bibir orang kunaon bu, maca sholawat anu mana dia bulan Rajab orang kerah nyaurkeun maca sholawat. Osok ibu sholawatan, osok siap bu sholawatan siap. Di papat di mimitian busim kuring ke ibu-ibu heula nunurutan. Siap bu siap. Ibu-ibu heula nu ngawaler nanya Allahumma sholli wa sallim wa barik. Yos tapi bu yos ieu teh ngadareg-deg bu salaresna mah baringung ieu nyarios naon da abis sumping ka dia sudah teh moasina naik arisin yang membalik hungkul para guru-guru mantap ngadareg-deg ieu teh bu. Aduh ya Allah suul adab ibu ari guru-guru dihandap abi di luhur. Ibu terang suul bu. Ibu ending naon siang ngama melotek tapi ending teh acan tuang. Oh siap bu salawatan siap. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Ibu-ibu sadaya ngiringan. Ku abi dicontohan sakali ke ibu-ibu nurutan siap bu. Da'uni unadi habibi wa la ta'duluni fa'adhi haram wa la ta'duluni fa'adhi haram. Sadaya biasa bu. Iya atau iya lakum busra ijabati wal qabuni minal maula iwasitati rasuli. Biasa bu. Hayang nu gampang hayang mese, hayang nu babari hayang mese. Oh aya shalawat nu babari versi Nisa sampaian bu. Nu babari barang bukan hayang babari barang nu babari nu itu bisa nu ieu teu bisa kabeh. Alah oh bisa ada satu naya ibu. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Sadaya salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Tawassala bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi aril badri ya Allah bi aril badri ya Allah. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Sing caduna ge ibu ngadareg-deg abi dipayun teh bu. Bingung ya nyarios naon bu?
Daku sabab kamari jadwal garagal jantan teng konsep mau tampil iya hari teh tadi sina tampil ibu mantap bingung tah gitu ibu eta nu kahiji orang cinta ka Kanjeng Nabi kerahnya harga naon sholawat basahi bibir orang kunaon baca sholawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nu kadua urang kudu nuturkeun sifat mulia na akhlak mulia na Kanjeng Nabi Muhammad. Naon cenajang akhlak mulia Kanjeng Nabi Muhammad di antawisna dijelaskeun ku Syekh Ja'far dina kitab deba wa kana sallallahu alaihi wasallam sadidal haya'i wa tawadu. Asok maca deba ibu sok dijawab dara asok baikane atuh wa kana sallallahu alaihi wasallam sadidal haya'i wa tawadu. Maningke selalu semangat kene Pak Bu, semangat kene Bu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam sadidal haya. Kanjeng Nabi mah jamina isinan Bu. Kanjeng Nabi mah jamina isinan Pak. Bahkan kacarios nuju Kanjeng Nabi naik kana ke apa? Kaangkat ka naon gamis Kanjeng Nabi katingali pingpingna katingali bitisna eta mah ibu beureum pamunteunna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal anu ningali teh di hareup teh para sahabat pamaget tungkul Bu. Ari urang malalaki geus teh eranya ibu. Da bapak-bapak sok seueur Bu. Disalempak namaan bujur ka tempuan ing sabelah garas. Luhurna katingali ibu-ibu meureun naon ditiung namahan baju ni sok harta. Paresep nu kitu Pak. Jujur Pak. Resep. Ya Allah Kanjeng Nabi mah Bu isina. Tapi ayeuna punten acuk tos dirarobah di basa eta ngawitan naon mimitian teh lekbong kelek katembong kelek katembong sukses nambah deui jadi naon sumong susu katembong eta nenen katembong nambah deui jadi jal mong bujal katembong bujal katembong sukses nambahan deui naon pingmong pingping katembong pingping katembong sukses nambahan deui jadi naon jurmong bujur katembong nambahan deui jadi mek itu zaman ayeuna tos da aya kaisin Bu. Leres murang kali joget dina TikTok di lembur Bu, di lembur murang kali SD Bu. Sabaran tahunan kelas 2 SD aya nu marahan TikTok di gir jalan wala neng kunaon marahan TikTok geuleuh nempona cenahkeun bae sia masuk ngatur wae da mah abi geus main TikTok tuh dicontohna saha mamahna daganingan budak soleh mun kolotna soleh ibu hoyong kaduput raput dinu soleh hoyong Bu kedah soleh sahana heula Ibu orang mana? Laras Bu. Siap Bu. Siap. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Sakedap deui ajengan. Sadidal haya Rasul mah jaminan naon? Isina. Wa kana sallallahu alaihi wasallam sadidal haya wa tawadu. Kanjeng Nabi mah naon jaminan? Tawadu DP handap asor teu sombong sok sanajan Rasul sok sanajan tos dijamin lebat ka surga teu sok sombong tapi urang Bu punten ngan saukur jami biasa mobil halus-halus tapi can pernah diangkat pangaosan can pernah diangkat pangaosan can pernah diangkat kana kasayan betul kitu teh Bu di dia kitu teh henteu kabeda deui nya imah pamegah-megah tapi di jero imah nu ibadah naudzubillah imin dari ta eta ibu di antawisna akhlak mulia Kanjeng Nabi majamina isinan tawadu DPDP handap asal kesombong eta anu kadua nuturkeun akhlak mulia Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu anu katilu sabaraha menit jangan semenit deui Allah semenit deui ibu anu katilu orang kedah nuturkeun naon kedah terang biodata Kanjeng Nabi kedah terang sejarah Kanjeng Nabi leres Bu
Leres. Putra ibu terang sejarah Kanjeng Nabi terang. Cobi taros bu putra putri Kanjeng Nabi naon Gusti orang sararea Kanjeng Nabi anu mulia Muhammad dengan anak Arab Quraisy. Sok taros ibu putra ibu da geuningan bu abdi nuju alit keneh mah bu nuju alit keneh di masjid teh sok paribut mik nepi ka mik teh sok parjet paribut jeung babaturan teh hayang naon Meuli dewa. hayang sholawatan meuli hiji uang daleutik keneh geus boga ieu mik mana geus gede kitu bu paributan masa eta mah hayang ngadoman hayang sholawatan olah nepi ka pejet bapak DKM sok amuk-amukan ada di masjid teh sok babet-babet mik cenah lain pababet-babet ajengan pugu paribut hayang ngadoman ayeuna mah aduh nu ngadoman teh saha ki anu adan aki anu komat segala bagi hati mana budak orang mana ayah budak orang ayah budak orang ayah dan subuh budak orang sholawatan budak orang siap naon cenah ibu nu katilu orang kedah terang sejarah Kanjeng Nabi Muhammad eta di antawisna urang mika cinta ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi siap ibu ngalaksanakeun eta siap bu insya mong sakitu nu kapihatur mudah-mudahan aya manfaatna khususna kangge kuring umumna kangge sadaya ditutup ku sholawat bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa hasil maqasidana sareng Allahumma angkat barangan sadayana ibu fi Rajab wa Sya'bana wa ballighna Ramadana wa azma qasidana angkat leuwih luhur ibu pandanganna balikeun ka payun dadah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.